rupiah hiji. Naon wae bumbuna? Aduh, oh kana selera aing, Mang. Nu pedas. Oh, nu pedasnya. Oh, kode euy. Ya, nah. Del, keur naon? Keur macul. Keur jajan atuh, teu kadeuleu ku sia. Sia cungur meuni polontong kitu. Nya bebas kumaha aing. Moal pangmeulikeun aing. Meuli we olangan, aing ge nu pangmeulikeun. Cungur sia, awas we sia anjing. Kemun aing boga duit sia menta. Moal di ieu ku aing cungur. Tah aing mah, tah loba duit mah. Hah? Kenapa? Tas di mana, Ding? Aing keur kieu wae, keur ulang-ulang. Tas di girang, Bang. Bang moal jajan. Nah, nanyakeun ka aing moal jajan, aing mah kakara ge entas jajan tadi roti bakar. Moal meuli deui itu, Bang. Mie bihun tuh. Sarareubeuh aing tas meuli mie, ieu tas meuli roti tadi. Tas ngopi segala. Atuh sia we anjingna mending ngajak ka aing ek jajan mah. Heuh kieu ye, Bang. Aing teh sabenerna mah hayang jajan teh. Ngan aing teu boga duitna. Minjem heula atuh 20 mah. Aduh, sia ripuh-ripuh teuing oding. Heeh, atuh kumaha deui atuh. Usaha cek aing ge geura sia. Beban Geus ngider paket kalah ka eureun. Motorna teh mah ieu. Ye, ku aing ge bere tah 10.000 ulah nginjem-nginjem ji. Atuh namanya 10.000 pisan, Bang. 5 ribuan kan menang 2 hari sia atuh. Moal seubeuh atuh 10.000 deui. Aduh, sia cungur keur mah dibere ku aing nawar. Nah, kitu. Sia. Hayang, Bang. Embung aing ka karatas. Ya, pangmeulikeun hiji mah tuh aing. Oh, tadi nyebut embung. Atuh pan duitna ge ti aing ieu nah. Tambahan atuh goceng deui. Enggak hiji lah. Sia tilu aing hiji. Ladang ulah. Saeutik. Makasih, Bang. Ripuh-ripuh teuing sia tuh lalundang-lundung we sia teh pegang nguseup we nyamper si Faisal. Usaha cek aing lain nguseup we nguseup. Naon, Pak? Si Oding hayang jajan rek minjem duit 20.000 cek aing usaha ulah ngaruseup teuing. Dibere. Dibere 20.000 malah ber 15.000 bapak hayang hiji cing teh. Dibere tang nginjem. Dibere 15.000. Nah, ka batur geuning dibere aya anak sorangan. Heuh iya padahal aya ladang sampe tah. Kok jeung maneh 20 alah kami maneh teuing. Kira aku disarwakeun jeung ka batur Pan itu mah 15.000 isa. Ngan beda goceng. Tah atuh sia cek aing usaha gerak. Aing mah 10 juta. Aduh sia keur mementa meni tuah tawar Ai pisan. ka batur mere kira ku tingkah anak sorangan. Beda we keur aya mun eueuh mah tah. Ya.